yazdadu imana ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Hadirin ikhwatul iman rahimakumullah, tanpa izin dan iradah Allah, manusia tidak akan sanggup untuk melangkahkan kakinya dalam proses perubahan pada dirinya. Saat itu muncullah namanya al-iradah. Allah menghendaki Anda untuk hadir di situ tempat. Walaupun sebetulnya kita boleh memilih mau hadir mau tidak pun itu pilihan kita, tapi pilihan itu tetap tidak lepas daripada al-iradah. Bagaimana Allah menginginkan kita hadir di tempat itu. Ibu-ibu, bapak-bapak, para pemuda-pemudi yang hadir di tempat ini pun sama. Kita sebetulnya bisa memilih balik kadio sok kadio gitu naon. Cuman pilihan kita ke sini itu berdasarkan iradah Allah. Maka untuk itu proses awal manusia adalah kita memahami banyak sekali iradah-iradah Allah yang ternyata di luar nalar kita. Kita sebetulnya tidak paham kenapa Allah hadirkan kita di tempat-tempat tertentu, gitu aja. Buat enteng Pak beri ngariung teh. Naon sababna? Sabab loba pagawean anu kurang kudu digawe, anu eta teh bakal nyita waktu, tapi ternyata kita dikumpulkan oleh Allah pada saat ini karena memang proses awal Allah ingin memberikan yang terbaik kepada kita semuanya. Nah, itu yang pertama. Kemudian yang kedua, apa hubungan hati ataupun apa hubungan hati dengan ilmu? Naon hubunganana penyakit hati jeung ilmu? Ini yang seringkali menjadi sebuah pertanyaan yang nanti saya akan jelaskan nanti penyakit-penyakit yang berhubungan dengan ataupun yang ada di Quran seperti apa, lalu penyakit apa yang akan merusak ilmu, karena tidak semua penyakit merusak ilmu Pak ya. Jadi penyakit apa yang nanti dapat merusak ilmu manusia itu. Makanya kusim kuring diperhatikan, ningali jelema pinter jeung jalmi belet beda eta teh Pak. Sakapeung ningali nu pinter asa capek hirupna teh, ari nu belet meni asa santai gitunya hirupna teh ni sararan teh gitu. Anu pinter mah sakapeung jam 2 jam 3 kerek bisa sare. Naon sababna? Heuh meureun loba maca, loba nu nanyakeun. Anu belet jam 8 geus sare. Naon sababna? Heuh da anu belet atuh anu rek nanyakeun jeung bacaanna ge naon atuh Pak? Akhirna kumaha jam 8 goledak bobo, jam 8 geus ngimpi, jam 10 geus ngalinur. Cek nu pinter teh asa ngeunah jadi nu belet cenanya. Tuh, kenapa? Karena itu proses awalnya juga begitu Pak. Manusia itu kan, Bu, sim kuring gaduh rerencangan pinter jamina teh Pak. Nga WhatsApp ka sim kuring, Ustad, ana mah na jam 2 kakara bisa sare. Baru jam 2 bisa tidur katanya. Naon heda duka kumasna atuh sadinten teh berebet nu naroskeun teh di kampus kemudian di jamaah heda bongan atuh pinter teuing nya. Rerencangan hiji deui belet eta mah jalmina, eta mah geda jam 7:30 geus heuai. Jam 7:30 tos tibra. Sampai dia mengatakan cenah lamun bisa dibeli eta nu tunuh nu eta sigana rek dibeli cenah lamun bisa dijual mah. Naon sababna? Geuningan capek jadi jelema pinter teh eta meureun Bu pandangan dalam konteks yang berbeda. Tapi tidak bisa dipukul rata juga. Kenapa? Karena kalau dipukul rata orang yang pinter itu apa seperti lelah dan tidak, itu juga tidak bisa. Naon sababna? Ada kemungkinan anu riweuh mah anu belet nya capek. Keur mah belet capek dih gitunya. Ari pinter capek mah Pak eta malah kena da aya leuwihna. Ieu mah nya belet nya capek hirupna. Nah, ini yang mungkin tidak dipahami oleh kita. Bu, tinggal Pak jalmi pinter mah ngaji wae wah di pikiran molotot ngaji teh. Naon sababna? Sabab lamun aya nu teu kapikir bisi salah ngamalkeun. Tah eta nu pinter. Ari nu belet kumaha? Tahara Pak. Nu belet mah kan we asa asupna kana otak. Nah, sakapeung mah doana gerek ngaji ge nu belet mah beda.
batul marobijidni ilman ieu mah bismika Allahumma ahya. Tuh kan beda ngagilak saeutik kayaknya. Jadi artinya ini artinya apa? Makanya saya selalu mengatakan pinter kudu Pak, tapi nyantai ge kudu gitu kan. Jangan terlalu lelah juga gitu kan. Kenapa? Karena anger diudag-udag ge anger da moal leuwih ti sakitu. Urang udag-udag naon wae Pak da moal leuwih ti sakitu. Karena kuncinya adalah di mana? Allah sudah memberikan batasan bagi kita, kemampuan untuk menerima informasi itu ada dibatasi dengan kemampuan kita dalam memahami sebuah konsep keilmuan. Apa latar belakang ilmu dengan hati? Quran surat Al-Hajj ayat 46, Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, afalam yasirru fil ardi fatakun lahum qulubun yaqiluna biha wa adanun yasma'una biha. Allah Subhanahu wa taala mengatakan, apalam yasirru fil ardi, apabila ataupun tidaklah kalian berjalan di muka bumi ini, fatakunu lahum qulubun, dan Anda memiliki hati, yafqahun atau yaqiluna biha, dan dengan hati ini Anda memahami sesuatu. Tuh. Jadi kayak hubungan Pak. Naon sababna? Sabab jami ngarti teh awana Allah menyebut dengan kalimat ini dulu. Bagaimana bahwa ternyata fatakunu lahum qulubun yaqiluna biha. Jadi ada apa? Ada hubungan erat antara hati jeung paham. Berarti lamun pangajian teu paham-paham aya hate anu keur teu nyan anu keur salah. Kenapa? Ketika hati itu sudah panceg eta teh biasana jami babari ngarti. Sok Pak urang ge nya urang combian ge Bu. Ini sedikit aja saya gambarkan. Nih ilmu, kemudian di sini hati. Coba yang paling pokok orang belajar pakai apa? Ya, orang belajar pakai apa yang paling pokok? Nah, jadi kita ini dulu kuncinya, ya, kuncinya itu dulu. Naon kenelah ari IQ mah eta make nomor sabariji heula weh. Da ieu mah teu ngajamin, teu waka ngajamin. Kenapa? Karena orang yang IQ-nya tinggi belum tentu dia memahami sesuatu. Orang yang IQ-nya rendah belum tentu dia tidak paham sesuatu. Naon sababna? Sabab ini adalah faktor yang nanti disebut oleh Allah. Malahan dalam ayat yang lain Allah menggunakan kalimat ataupun menggunakan variabel bahasa yang berbeda. Artinya Allah sendiri mengatakan dalam Al-Quran, nanti pandangan manusia, pendengaran manusia itu sebetulnya adalah alat-alat yang tidak terlalu ataupun yang apa, yang hanya atau yang itu berfungsi sebagai apa, pelengkap. Nu pokokna mah ieu tah. Itu yang paling pokok itu Pak. Bu, lamun urang nuju diajar Pak, hatena cileureun moal asup sakitu we. Lain materi anu goreng. Nang urang hate teu cocok gitu. Nya. Dibere dalil ge beberebetan, ari hatena teu cocok mah anger we moal asup kana otak. Malahan lamun hatena kuat nya ge materina teh teu sapira tapi Pak luar biasa. Naon sababna? Karena kuncina di sini. Makanya Quran sudah menyebutkan yaqiluna biha dengan apa? Fatakunu lahum qulubun. Jadi ieu nu paling pokok. Saya tanya Bapak-bapak, Ibu-ibu, ari hate naon? Ari hate naon? Ya? Hate naon, Pak? Ieu cenah di jero hate. Cing ari nyeri hate belah mana nu nyerina? Teu puguh-puguhnya, isuk-isuk urang jual bunga, tengah jual sore jual nyeri hat. Cing ada nyeri anu nyeri jeung nu bunga nu mana Pak? Tuh kan eta teh hese nerjemahkeunana. Da urang lamun dibongkar hate keur nyeri hate jek aya naonan. Da bi eta ge da hese nya Pak nya. Cobi ku Ibu, aduh Ustad abdi keur nyeri hate, cing urang bongkar hatena, cokot Pak, ditaliti, nah budawahna naonan sarua, keur bunga sarua bu kitu gede Pak. Kenapa? Berarti nanti ada sesuatu yang belum kita pahami bahwa ternyata kunci ilmu itu adanya di dinya. Matak si murid sok kieu Bu, tinggal Pak. Lamun hate geus ngait di mana we diudag rek nyar ilmu mah. Tapi lamun hate geus teu ngait, sok sanajan nempel jeung masjid moal diudag ilmu mah. Da teu ngajamin Pak jauh ataupun deket ge bakal datang nyar ilmu. Dan nu pokona mah ieu heula tah ngait. Hate nu ngait heula.
Ustad aya nu aya jami ka ustad dibeberi ka manana mah Bu eta da geus ngait hatena dibeberi ka eta mah ka mana ge sakapeung mah ustad dan rek ngaji we diberi we jeung milu deung daharna di nya ustad bade ka mana sing teh rek ka eta rek tuang ngiring abdi untung pan biasana ge ngiring ngaji wios nah yang terang tuang ustad kumaha aya nu kitu atuh Pak. Tapi naon sama begitu ditanya, nah mendipikeun kaki, oh kesabab geus ngait hatena. Kenapa para sahabat mengejar Nabi di mana-mana? Da ieu masalah. Hate para sahabat jeung Rasul tos ngait sakitu we. Makanya tadi pertanyaannya, apa hubungannya ilmu dengan hati? Hubungannya adalah karena ilmu itu dipengaruhi oleh yang paling pokok ini Quran. Walaupun menurut menurut para ahli pendidikan ini dipengaruhi oleh IQ, tapi menurut Quran bukan Pak, dipengaruhi oleh apa? Quran sudah menyebutkan surat Al-Hajj ayat 46. Apa? Quran sudah menyebutkan faktor utamanya adalah apa? Qulubun yaqiluna biha. Beres sakitu. Kartos Bu. Tah eta Pak anu mawa rudet mah di dinya lain ieu heula engke kumaha ke mun tos nyambung naon wae sakapeung geus nyambung jeung ustadna sakapeung geus nyambung Pak jeung jami geus hatena diterangkeun salah ge diturutan sakitu salah ieu teh materina dan diturutan we naon sababna ieu na geus nyambung lala orang geus ngait hate mah Bu dibawa ka mana wae ge dituturkeun eta we budak dibawa dititah mani ku urang dah hese atuh ujang geura mandi cenah geuwat geus sore ke heula mah cenah geuwat kaburu magrib ke heula telepon ku kabogohna keur naon ieu cenah nuju ngadaun tos ibak teu acan enggal geura ibak jo langsung mandi geura ku urang tadi ini hese ieu budak ditah mandi naon heuh berarti can nyambung hatena meureun nya eta teh. Nah ari ku kabogohna bari jauh geura dina telepon da langsung Bu langsung asup ka WC jauh mani bae manina ge jeung nyanyi di geura bari nyanyina ge teu ngeunaheun diteruskeun we tah eta nya mu hate teh luar biasana jadi bisa mendobrak bagaimana secara apa hijab ataupun yang akan menghijab yang akan menutup itu bisa didobrak ku hate mah ya. Kayaknya guru saya dulu mengatakan seperti ini ya, emut keneh pun guru nuju masantren kapungkur gampang hayang maca jelema mah teu kudu jadi dukun ya, lamun hayang maca eusi hate jelema lamun hayang maca eusi pikiran jelema teu kudu jadi dukun kumaha hirup cing ikhlas hate cing bersih engke ge bakal curhat ka anjeun lamun jelema curhat artina naon pikiran jeung hatena jebol ka urang tak kitu. Oh nya nah naonan diajar jadi dukun ari itu cantang tu curhat ka urang banyak. Kenapa? Karena kuncinya di sini. Kuncinya di sini. Geus beunang hatena mah Bu, tong boro-boro batur, indung bapana we hese. Naon sabab geus beunang hatena ku itu. Ya, eta intinya. Makanya eta. Titah budak geranya meuli minyak ka hareup ka warung peragi 2 lengkah dan teu daek eta budak. Jeung sanajang pangmeserkeun minyak, era namanya geus bujang meuli minyak kitu. Satu udah mate weuh titaheun atuh cenah ujang hungkul aya di dia era cenah mah nah kabogona nelepon di gunung geura di tangkuban parahu nuju di mana ieu nuju di bumi di mana ayeuna di bumi cenah tiasa teh ka dieu naon neng ieu neng kalangsuna di mana di gunung tangkuban jogri gidi asup ka ditu eta merik ka gunung Pak tah eta hate mah nya geus kabeungkeut hate nepikeun ka diudak jauh ge tidak dia sudah tidak berpikir apa-apa. Ilmu pun sama. Kenapa? Karena ini kuncinya di sini. Lamun geus hate na nyambung ilmu di mana we diudak. Coba Pak yang ngaji di tempat-tempat kita ya yang banyak itu dari mana eta teh Bu naon sababna geus nyararambung hatena. Keun masalah menang hidayah mah engke nomor sabariji nu penting ieu heula tah. Iya nu penting. Suami istri ketika tidak nyambung hati, saya yakin tidak akan nikmat dalam rumah tangga. Naon sahabat hate kudu nyambung. Ngagoler sarua dina kasur tapi hate teh nyambung da moal nikmat atuh Pak rumah tanggana ge. Gular-goler kieu nya. Nu panu salaki mayun ka dieu, pamajikan mayun ka dieu, tapi tibrana mah tamat di sarena teh. Tapi kan teu nyambung atuh. Kenapa? Karena kuncinya adalah di sana. Ini faktor utama. Makanya nanti Quran menyebutnya adalah apa? Nah, jadi yaqiluna biha dengan apa? Patakun lahum qulubun.
Jadi ada hati yang terikat. Rada kahartos sakedik ayeuna mah. Keun we. Berarti lamun pangajian teu ngalobaan eta teh berarti lain teh nu eta nu nyararamungna teh hatena kitu we. Keun we teh naon mending keneh saeutik tapi nyamung daripada ayeuna bu lobaan teu nyararamung. Ya. Anu riweuh mah keur mah saeutik teu nyararamung di hatena. Leuwih-leuwih eta mah ya. Nah, jadi kata kuncinya seperti itu. Lalu bagaimana Quran memahami? Karena Quran menyebut ada 2 penyakit dalam Al-Quran, Pak. Kayaknya sepados kayak nyamuk. Ini luar biasa, Pak. Lamun akhlak goreng, lamun hate goreng, ilmu hancur sakitu el. Unggal poe diajar ge Pak hancur. Sok cobi Pak. Anu ditarewak teh ayeuna teh eta teh palalinter eta teh. Lain jelema baralat atuh. Cobi Bu, kok kalau orang ingin mencuri miliaran itu nggak mungkin lulusan SD, minimal S1. Palingnya lulusan SD mah mau kenog, ya, mau kenog ke SMP naik, mau kenog mau hayam, lama nog SMA, jadi ya mau kena nog hayam jeung kanang hayam. Hari sarjana mau mungkin atuh mau kenog dah hanap teuing hanas kuliah luhur-luhur mau kena nog geura hiji ya, tapi kenapa dia berdasarkan ilmu itu, tapi apakah berperan tidak hatinya? Teu Bu, tinggal tuh nyungsep tinggal Pak ku ilmu nya ilmu na gitu aya. Dan orang begitu dia apa, begitu dia itu apa, begitu kelihatan moralnya seperti itu, dia sudah atau orang tidak melihat dia pendidikannya S1 S2 S3 kartos tuh. Sok ku ibu bapak perhatoskeun. Jalmi anu ditarewak geus teu dipikiran Pak. Ieu jalmi S1 S2 S3 teu. Kenapa? Malahan di tadi non diheureuyana ge kudu teu sarakola. Weuh ka erasna itu. Sakitu kuliahna di sakola Pak di universitas favorit, hana sakola di universitas favorit, tapi arasup kana lembaga permasyarakatan favorit. Ya. Tuh. Jadi leungit we geus teu naroskeun Pak ieu gelarna naon terus teu nyaroskeun. Kenapa? Karena ada kerusakan di sini. Ya. Malahan saur Umar dengan saur Umar aya jelema katinggal munya gular-goler di masjid tapi cek Nabi teh mulia Umar dugikeun ka Umar milarian jalmi eta kayaman. Kenapa kata Rasulullah? Ya Umar, katanya kata Rasulullah, ada seorang tabi'in nanti yang hidup setelah aku tidak ada dan orangnya ini punya penyakit ini dan dia itu punya penyakit kulit, tapi ada seluruh tubuhnya sembuh tetapi ada satu bagian kulitnya yang tidak sembuh. Maka tetapi orang itu adalah dia orang yang sangat diijabah doanya. Nabi nyebatkeun gitu payunan Umar Pak. Cik Rasul teh Umar engke aya jalmi saatos kaula teu aya anjeunna teh tabiin ngan doa-doana diijabah bisirik di tayangan tah jalmi teh orang Yaman. Nah orangnya punya penyakit kulit tetapi seluruh kulitnya sembuh, cuman ada satu bagian kulit yang tidak sembuh. Da segede kieu cek Nabi ke lamun menakan jalmi eta pentakeun doana eta teh doana teh dijabah wae. Tuh Rasul tidak melihat apa pendidikan latar belakang orang itu, tapi begitu Rasulullah tidak ada, Umar kemudian dia masih ingat kata-kata Rasul, ada orang yang dia itu tabiin yang hidup setelah Nabi tidak ada, tapi katanya doa anda jadi ijabah. Ku Umar Bu dipilarian jalmi eta Pak, disak-sak dugikeun ka Yaman. Akhirnya orang itu ditanya, betulkah orang anda itu seperti ini? Betul ya Umar. Kemudian orang ini kata Umar, pangdoakeun kaula sugane kaulasna dihampura dosa-dosa kaula. Itu permintaan Umar kepada orang ini. Inilah kunci Pak. Jelema begitu ditanya, ari ieu jalmi teh naon amalna atusnya meuni hade-hade teuing setiap doana diijabah. Lalu kemudian orang ini mengatakan, aku ini satu yang tidak pernah aku lalaikan apa? Aku selalu memuliakan orang tuaku. Sakitu. Jadi dia selalu memuliakan orang tuanya. Akhirnya doa-doanya diarijabah ku Allah. Engke aya khusus bahasanana babe tanya. Jadi aya opat jalmi lamun ku urang dimuliakeun hirup urang bakal maju. Moal ayeuna dibahasna moal. Engke deui we. Engke deui we ngaji deui. Ayeuna mah nu ieu we entong ka mana. Jadi kalau Anda muliakan orang ini maka bisnis Anda akan beres. Rumah tangga akan beres. Tah iya nu ieu beresan heula nu opat. Namun opat ieu beres cek Nabi beres. Nah, gitu kan ya.
nya nama hiji berarti ngatos beres Pak. Ini ada 4. Makanya saya mengatakan sok Pak bere kumaha we lamun aya jalma nu rudat wae Bu nya jalmi rudat wae boga nu ieu teh beres wae nu ieu teh beres wae beresan we nu 4 eta. So beres lah insyaallah ya, karena jaminannya di Quran itu. Sampai bahasanya juga Allah mengatakan yakhru ataupun bahasanya apa? Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Nah ieu teh dipercaya we atuh ayat ieu teh. Haben we solusi hirup teh. Haben we rezeki teh geuningan teu aya anu di urang di daguan wae teh geuningan mana? Oh berarti ada kesalahan dalam memanage yattaqillah itu. Mana yattaqillah itu? Tah eta ke beresan heula jeung 4 ieu. Wah, beresan beres Pak. Sakitu we nya nya engke we ulah ayeuna tuh ayeuna dibabad sadayana berat atuh da beda deui amplopna nya heureuy we atuh Bu ngarate stres teuing bae ya wayah kieu bari ngaji lalawora nya. Ada 2 penyakit dalam Al-Qur'an. Yang pertama adalah penyakit hati. Ini nanti ada 3 penyakit. Yang kedua penyakit jasmani. Ini ada 2 penyakit. Ya. Tuh, Pak. Ini lebih daripada ilmu kedokteran. Ya. Sabab ari ilmu kedokteran mah diajarna bab fisik hungkul. Ari dina Quran mah jeung sagalana dibongkar. Mata keluar pengajian ti dieu jam 8, ieu teh sarua jeung S3. Ya, kan baik kumaha urang we anu ngieun es na ge urang. Ya, teu kudu aya nu nya. Nya maksudna sarua jeung S3. Naon sababna? Sabab ieu teh dihimpun tina sababaraha kitab. Kenapa? Referensinya kan harus jelas bagaimana kita memahami seperti itu. Begitu kan? Makanya saya seringkali memotivasi kepada jamaah, sebetulnya nu leuwih pinter mah jamaah Pak daripada ustad. Ustad mah Bu hiji ilmuna nu dikuasai, jamaah mah unggal ustad didenge mah nya teu pinter atuh. Ya, ustad ini dia ahli ini maknya urang teu pinter atuh. Ustad mah eta we nu dibacana teh sakapeung mah naon sababna karena mungkin dia keahliannya itu. Tapi kalau semua ilmu didengar dari para mubalik, dan mubalik ini kan bukan hanya sekedar dari pesantren saja kan, anu ti dia apalagi kalau dia pesantren plus ya itu akan lebih apa? Sebetulnya urang nu kudu palinter mah teh. Ya. Nah, ada yang pertama adalah penyakit hati. Yang kedua adalah penyakit jasmani. Ya, nanti ngacunya kemana dulu supaya nanti supaya nanti variabelnya enak. Ini kesini, oh iya dia. Nah, penyakit hati ada 3 dalam Quran. Di Quran yang menyebutkan Pak. Ya. Kemudian penyakit jasmani ada 2. Ya, ini ada 2 penyakit jasmani, Bu. Jadi ilmu kaitan dengan ilmu kedokteran itu hanya sekedar membahas ini, Pak. Dan itu pun Quran hanya menyebutkan 2, dan ayat yang dimaksud pun ternyata tidak banyak. Cuman ayatnya tidak banyak. Yang paling banyak itu di sini. Ya. Saya selalu menyampaikan begini. Ibu bapak tidak perlu ataupun tidak harus kita jurusan kuliah psikolog. Yang penting ibu bapak tahu kejiwaan. Bukan jurusan psikologi asal apa kejiwaan. Kenaon jurusan psikolog ari manehna teh apal kejiwaan Pak. Karena yang pokok itu kan pengalaman hidupnya. Ya. Ibu bapak tidak harus belajar ilmu ini kalau seandainya kita tidak ataupun tidak melalui sekolah formal ilmu ini, tetapi bapak ibu bisa mempelajari ilmu ini. Menurut saya begitu. Bahasana enteng. Ngurus budak mah da lain ku sakola Pak. Ngurus budak mah ku pengalaman. Anas urang berebet sakola Pak, luhur sakolana, tapi budak aya anu teu beres wae ku hasil sakola. Kenapa? Karena mengurus anak itu, mendidik anak itu bukan hanya dari hasil sekolah, tapi mendidik anak itu dari hasil apa? Pengalaman dia mengatasi.
Makanya betul Ibnul Qayyim mengatakan semakin banyak masalah itu akan semakin pinter. Tapi lamun jama loba masalah biasana bade naon Pak tuh Pak? Matak hirup mah kudu loba masalah. Ngarah pinter. Matak pula mun can boga masalah nangan masalah naon we. Ngarah pinter maksudna mah nya. Nah begitu. Ngan ulah pi masalaheun gitu. Tetapi masalah itu akan membuat kita menjadi berpikir lebih bagus begitu kan. Nah penyakit hati ada 3. Yang pertama adalah asyubuhat wasyak. Quran surat Al-Baqarah ayat 10. Nah ini syubuhat dan syak. Al-Baqarah ayat 10 gimana? Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Ini masuknya syubhat dan syak. Ini penyakit hati yang pertama. Ini juga harus ditafsirkan, Pak. Yang masuk penyakit syubhat itu apa? Yang disebut dengan syak itu apa? Nih, ini masuk ke sini. Kemudian yang kedua ada yang disebut dengan penyakit apa? Asyahawat wad dolalah. Nih, yang kedua. Nah, ini surat Al-Baqarah ayat 38 sebagai gambaran referensinya. Atau surat Maryam ayat 59. Nanti ada ayat ataupun ada apa? Ada kalimat ado'us sholat wattaba'us syahawat. Nah begitu. Jadi bahasanya adalah ado'us sholat wattaba'us syahawat. Jadi Pak, engke saur Allah dina Al-Quran bakal menakan jami anu kana sholatnya hare-hare dan dia bakal banyak mengikuti hawa nafsunya. Nah ini masuk dalam penyakit hati. Nah ini bahas penyakit hati ini namanya asyahawat wad dolalah ya. Pokoknya mah kieu we lamun aya jelema Bu diajak sholat hoream eta teh penyakit hati sakitu ya Pak. Yu urang sholat heula deui lah sunah sholat mah naon da batur ge tinggal teu sarolat baleunghar nya heuh batur mah teu sholat beunghar urang mah nya teu sholat nya sangsara ya. Atuh jadi cara berpikirnya jangan seperti itu begitu kan. Nah kemudian yang ketiga adalah apa? Yang ketiga adalah apa? Dia lalai dan buta hati. Nah inilah 3 penyakit hati dalam Al-Quran. Bisa dilihat dalam Quran surat Al-Hajj ayat 46. Kalau yang ini. Nah, Ibu, ini surat Maryam ayat 59. Coba dicek heula Pak sadayana. Ibu bapak engke ieu wae ieu teh loba ieu masalahna. Nya. Meresan ieu. Itu penyakit hati itu. Ustad anu mana anu bakal ngarusak ilmu? Tangke urang jelaskeun nu mana anu bakal pangruksakna ilmu ti mana? Ini dari semua ini mana yang paling pokok nanti akan merusak ilmu manusia. Penyakit jasmani ada 2. 1, ada penyakit jasmani karena faktor yang disebut di Quran menyebutnya adalah apa? Disfungsi organ. Nah, disfungsi organ. Ini bisa dilihat dalam Al-Quran surat An-Nur ayat 61. An-Nur ayat 61 itu adalah bagaimana Allah menerangkan tentang disfungsi organ manusia. Dan itu adalah masuk pada penyakit jasmani. Hepatitis, banyak bangsa nu kitu, diabetes, asam urat, kolesterol, eta disebutnya itu masuk pada disfungsi organ namanya. Termasuk nanti disfungsi organ itu termasuk mikroba yang masuk ke dalam tubuh kita. Ini Quran yang menyebutkan. Lihat surat An-Nur. Surat An-Nur semua sudah disebutkan Pak. Penyakit-penyakit fisik. Matakna kitu, kapungkur Bu, da teu aya cara ngadiagnosa penyakit teu aya. Cobi ngangge naon kapungkur Pak? Teu aya kapungkur mah jami teu damang ieu naon da katingal langsung tina naon tah dulu orang atau Nabi Isa menggunakan apa? Nabi Isa dulu menggunakan jari kan? Kenapa? Karena jari ini kan berkaitan dengan organ. Terjadi disfungsi organ manusia itu kan dilihat dari itu. Makanya Quran sudah menyebutkan apa? Bala qadirina alla anusawiya banana. Nah dari sini banana tuh. Ini banun apa? Tengah-tengah jari-jari tah ieu. Tah ibadah Bu. Contoh, kalau ada gangguan paru-paru biasanya jempolnya bermasalah.
Kalau gangguan lambung dan pencernaan biasanya ini bermasalah. Kalau gangguan jantung ini bermasalah. Kalau gangguan lipa-limper ini bermasalah. Kalau gangguan ginjal iya katinggal. Da kapungkur kitu cara ngadiagnosana. Iya karena ginjal, nu iya lipa-limper, nu iya karena jantung, nu iya karena pencernaan lambung, anu iya karena paru-paru. Beres sakitu we. Nu tengah mah jantung sareng otak. Ya. Upami aya jami gangguan otak jeung jantung ieu katinggal Bu. Ini akan terlihat di sini. Contoh begini ya, sambil contoh. Lamun jari manisnya katingali sok koneng, luhur nu ieuna eta teh saur para ahli gaduh liper. Nya, engke teh koneng ti dieu teh. Tapi tong diasupkeun kana koneng. Ya, pada hayang katingali tidak bisa seperti itu. Tapi ini kuning ini kuningnya asli. Dia itu kuning kelihatan langsung. Sampai nanti efek dari kuning ini itu akan kelihatan ke mata. Kayak kena socana jadi koneng. Nah, itu berarti dia ada disfungsi organ lipa-limper yang dia terganggu. Kenapa? Karena ini karena hate. Matak geningannya sok disimpen lamun jami nikah si cincin teh di jari manis. Naon sababna di dia disimpenna? Sabab hubunganna jeung hate gitu kan. Lipa-liper eta teh gitu. Matak lamun ayeuna teh dibere cincin keur kawin liperna teh jol ruksak gitu. Begitu. Nah, kalau ini ke ginjal katanya. Coba lihat orang yang punya gangguan ginjal biasanya terlihat dari sininya. Nah, gitu tuh. Yeuna sok melenung ageng. Tah, eta ginjal. Engke di bumi ningalina tong di dieu. Pan ieu mah keur ngaji, engke ngadiagnosana di bumi. Hayo ibu kikeun si abdi paning ieu kina melenung bawa ginjal. Nya pasti aya ginjalan sadayana ge. Yang masalahnya dia disfungsi organnya dia ataupun apa atau tidak atau masih berfungsi. Kalau masih berfungsi ya tidak ada masalah, begitu kan? Itu tidak ada masalah. Tapi begitu dia ada gangguan seperti itu, nu ya karena jantung jeung otak Pak. Nah sampai ya, yang saya pelajari, lamun jari tengahna sok melengkung jeung raca, eta teh aya gangguan dina jantung jeung otak. Matak jari tengah harus rata kieu, lamun aya melengkung kieu cenah eta teh jantungna keuna. Ya, tinggal alas si abdi melengkung, boga jantungnya, nya boga kabehanana ge jantung mah, ya. Nah, apakah terjadi disfungsi atau tidak? Nah, itu akan terasa sendiri. Kenapa? Karena siapa yang tahu penyakit? Saya tanya, siapa yang tahu penyakit? Urang sorangan. Ibu sumping ka dokter sok, bapak sumping ka dokter, cek dokter teh kunaon Bu? Kumaha dokter we abdi ka dieu matak gering. Mun ibu kunaon atuh? Mun kumaha dokter we? Pan dokter sakola 4 tahun manya nanyakeun keneh ka abdi. Matak abdi ka dieu teh ieu teh damang cenah dok. Mohon ibu kunaon geringna atuh? Budak atuh teh bisa dijawab. Jadi dokter itu tahu akan memberikan obat karena diterangkan oleh pelakunya, oleh pasiennya. Untung dokterna pinter, berewe obat, taya tuh obatnya Bu tatuang. Dok, ieu obat naon? Obat naonnya kumaha ibu lah. Ada bongana teh mere nyaho atunya. Ya, yang tahu penyakit itu kita, begitu. Jadi lamun nyeri sirah teh kan geus kapenak ieu teh nu mana? Lamun nyeri pangambung teh mana? Kan ibu nu nerangkeunana bapak. Makanya kenapa dulu Nabi Isa menggunakan jari? Saya baca di dalam apa? Di dalam kisah ataupun dalam riwayat-riwayat itu. Nabi Isa itu kan mendiagnosanya lewat jari. Sobi bapak, aya sumping ka dokter lamun dipariksana ngangge sampean. Moal aya, lamun bapak ibu sumping ka dokter di parios ngangge panangan di kitu Bu, tinggal di kitu-kitu nya. Sok aya nu kunaon bapak nyeri cangkeng dok. Sok ka dieu urang pariksa cenah ku sampean dijejekan kitu. Moal tapi di kieu heula. Kenapa? Karena ini memiliki sinyal. Makanya pijat, refleksi ataupun pijat apapun itu menggunakan jari karena ini sudah tahu mana organ yang sakit. Gedingan Bu aya ahli pijat kieu jauh dicabak, oh ibu gaduh kolesterolnya. Di mana apalna? Leungeun ieu nu macana ge. Ya. Ieu tah nu macana ge, Pak. Ayeuna mah da aya laboratorium atuh. Di kitu-kitu geda beda deui, ayeuna mah da aya laboratorium, aya dokterna, aya laboratoriumna. Nya daripada hese-hese, dulu saya masih ingat, kalau ada orang yang punya diabetes, kalau ada orang yang punya gula, itu cara mariosna kumaha, Pak? Kahampangan di luhureun taneuh lamun digemrong sireum berarti punya diabetes.
Pokoknya mah kitu we, lamun kahampa kalau ibu pipis kencing di atas tanah, lamun digemrong ku sireum gaduh diabet. Ayeuna kan bingung sireumna ge hararese. Anu kaduana lain sireumna hungkul, ayeuna urang mah nyarek ngadagoan we gerak kieu nya. Hatugeun eueuh waktu beak nungguan sireum nya. Leung mun sireumna jol ngagemrong, malah mun hiji-hiji sok kitanya jeung sireum ayeuna mah pinter geura. Ku urang di dagoan teu barijil, begitu urang ngaleos balarijil. Tuh, nah udah ada, tinggal gimana? Periksa, ada laboratorium. Sok parios, kumaha canak darahna, oh gaduh ieu, sakitu enteng. Ya. Nah, semua tahu, Pak. Bu, da moal bisa dibohongan sok. Ibu, bapak, aya eungap we dina paru-paru, da moal dibohongan. Urang nu panggeulana apa? Tidak ada orang lain dulu. Ya. Siapa yang tahu bahwa kita punya penyakit itu? Kita, Pak. Makanya Allah juga sudah menyebutkan ku anfusakum wa ahlikum. Kenapa? Jadi itu adalah kalimat untuk mendiagnosa. Berarti nanti kita bisa tahu riwayat kenapa bapak ibu gitu, kenapa bapak ibu seperti itu, apa penyebabnya, kan orang nu apa? Ya, ibu kunaon ibu teh cenah. Di parios cek dokter teh, oh ibu teh gaduh panyawat ieu. Ibu naroskeun geura. Dok ari abdi kunaon nya bet gaduh panyawat ieu, cek dokter teh. Sugan ibu. Kan ibu boga panyakitna ge. Nya. Karena kata kuncinya adalah di sana. Kemudian yang kedua, ada penyakit ya, ada penyakit yaitu sakit akibat penyakit psikologis. Ini masuk kepada jasmani. Awas Bu, punten, penyakit gangguan jiwa lain lebat ka dieu, Pak. Ya. Gangguan jiwa mah lebetna ka dieu. Jadi di Quran menyebutkan gangguan psikis itu adalah gangguan jasmani, tapi variabel nomor 2. Setelah disfungsi organ ada disfungsi psikologis. Matak anu jami waswas, sieun maot, eta teh panyawat jasmani, tong diobaran ka dieu da. Coba. Ini kan udah paham sekarang ya? Ustaz abdi mah mun wudu terus diulang-ulang da sieun banon sieun ieu cenah sieun teu sah wae abdi teh was-was wae. Ini bukan penyakit hati dipapatahan ku urang uihkeun uihkeun moal da ieu mah ieu masalahna kudu diomean naon anu nyababkeun anjeunna gangguan psikologis. Ya. Cobi Bu, lamun Pak, lamun aya jami sieun maot gangguan naon? Lan orang takut mati, awas aya sieun maot biasa Bu. Kenapa? Orang ya sieun maot kieu rek sare teu bisa. Magra obo moasna naon bisi maot isu. Keun we mama bade nyileuk we kieu cenah naon bisi maot. Tah panyakit nu kitu Bu sieun maot namina ansietas ini bagian dari mana? Ini gangguan jasmani. Cuman kategori psikis namana gitu. Sieun maot tungtungna teu sare 2 minggu da sieun maot tungtungna maot we kada 2 minggu teu sare atuh kabayang nya eta mah nu kamari ka simkuring ibu-ibu putrana dicanak Bu anaknya membawa Ustad ieu cenah pun biang sieun lini kunaon sieun lini duka kamari cenah basa aya lini tidinya jol alim kaluar we cenah calik we di bumi cenah ku abdi teh dicanak cenah bade dicanak ka Panangandaran alimeun naon sieun tsunami bade dicanak ka gunung cenah alim sieun bitu ku abdi teh bade dicanak ka mall we jalan-jalan sugan we cenah leungit sieun linina alimeun naonna sieun rugrug jadi ka laut sieun tsunami ka gunung sieun bitu dibawa ka mall sieun rugrug kaluar sieun lini ngahuleng we tungtungna maot we. Nah hirup gitu lebar-lebar sok Pak sok ku ibu Bandungan sakitu ku simkuring mah da lebar hirup gitu atuh ya. Inilah proses awal manusia memahami dulu. Ayeuna Pak awas ayeuna teh tinu 5 jalmi hiji gangguan jiwa Pak ayeuna Pak. Dari 5 orang 1 gangguan jiwa sekarang. Ini hasil riset dalam sebuah jurnal
Yang menulisnya seorang profesor, dia itu apa? Dia menulis sebuah jurnal tentang apa? The Journal Economic, tentang bab ekonomi. Ternyata dari 5 orang 1 gangguan jiwa. Saya ngisi di salah satu, atau saya pernah ngisi, Bu. Kemudian ada dokter jiwa, Ustadz, saya tanya, Prof, katanya betul gak ini, katanya dari 5 1 gangguan jiwa. Leres Ustadz ayeuna, terutama di Indonesia. Jadi lamun ngumpul 5 orang, Bu, aya hiji nu gangguan jiwa itu Pak. Jadi lamun ngumpul 100 jalmi eta teh 20 nu gangguan jiwana. Mata pengajian mah semakin loba nu gangguan jiwana. Ya, termasuk anu ngumpul naon we eta teh bakal aya hiji anu loba anu gangguan jiwana Pak. Dari 5 tuh begitu. Jadi lamun keur ngaji aya opatan mustamina 5 jeung ustad bingung mana nu gangguan jiwana. Pantinu 5 hijinya mustamina ya opatan 5 jeung ustad itu duka nu mana nu gangguan jiwana. Tungtuna ngaharulang kabehanana jamaah teh ieu teh saha atunya nu gangguan jiwa. Tungtuna gangguan jiwa kabehanana mikiran nu eta mah sapertos keur salat aya nu hitut na teu kadenge tapi jol bau eueuh nu kaluar da ngahulang kabeh atuh. Sok ku ibu kabayang lamun aya nu kaluar mah beres pikiran moal kaganggu, tapi lamun teu aya nu kaluar sok pan ieu teh bakal mikiran kabeh nu hitut saha cenah. Tungtungna kan beak khusyunanya mikiran nu eta nu hitut teh eueuh nu kaluar teh. Nah, saya tanya, Dok sing teh ari nu ciri gangguan jiwa nu ringan naon? Ah Ustad kieu we cenah. Ciri gangguan jiwa nu ringan mah lamun ibu-ibu rek balanya sok nyebut kieu, bararingung poe masak naon? Gangguan jiwa eta. Berarti kabayang anu rek baralanya nyebutkeun bingung gangguan jiwa. Ya. Tapi begitu saya beda kak sakit jiwa dengan gangguan jiwa beda. Kalau sakit jiwa harus pakai obat, gangguan jiwa tidak perlu pakai obat. Cukup dia dengan cara apa? Dengan cara menghilangkan rasa stres juga sudah hilang. Model ngariung kieu silaturahmi arah rical bu gangguan jiwa teh. Arah rical Pak. Tuh. Jadi enak kapenaknya. Jadi Pak orang yang ganggu ataupun ada penyakit jasmani diakibatkan kejiwaan ini adalah jasmani lebetna. Matak ngomeanana tong ka dieu dasar omean ka dieu mah. Nya. Kartos teh. Was-was, kemudian apa dia ketakutan. Loba kasieun hirup kan ieu Bu eta ti dieu parios heula lambungna. Ya. Orang yang was-was dan khawatir itu asam lambung naik. Kalau asam lambung naik ke mana Pak? Karena hati, karena jasmani. Tuh gitu. Ya. Begitu Bu. Da sakit tuh ge Pak ieu teh jero terus sim kuring mah. Nya mun jero gitu ari deet kumaha urangna we. Ya. Dibikin ilmu mah dibikin deet dibikin jero. Maksud saya adalah apa? Jadi kalau ada orang yang dia itu bermasalah di psikisnya, entong ngobrak-abrik hatena dan nu gelo mah hatena ge nyambung. Orang gila kan hatinya nyambung Bu. Sok tingali ku urang di heureuyan ngamek da hatena mah nyambung. Tapi nah usad kaganggu aya organ nu kanggu mana naon otak. Kan entengnya. Otak lebet ke mana? Jasmani. Makanya disebutnya majnun. Apa majnun itu? Otakna kaganggu. Majnun teh otak Pak. Kan dina bahasa Arab hati itu disebut junan. Otak juga apa? Makanya bayi dalam kandungan disebutnya janin. Naon sababna? Seluruh organ yang tidak terlihat itu biasanya jan namina. Tuh, mata kaganggu ieuna. Wah, di hadisna kumaha? Rupi al-qalamu an salasatin wa anil majnuni hatta yupiko. Dan tidak dicatat orang yang gila sampai dia itu apa? Yupiko, paham kembali. Kalau paham di mana? Dina otak. Ya. Sakit tuh Bu. Jadi lamun aya ustad dia depresi, ustad dia stres, gampil. Deteksi dulu ieu. Entong ka dieu heula. Nu capek teh sok dibawa ka dieu. Jadi hese ubarna. Hartos, kunaon dia cenah urang burak. Anu stres di burak geura. Nya ngamuk atuh. Leuheung lamun di burana ge bersih, kumaha lamun jorepel di dia aya kangkung aya
genyer sagala gehu pedas ararasup kana beungeutna sing kumaha jadi we ngamuk atuh jadi naon oh nya atuh da di urang dikadiekeun tidak setiap atau bos apa Bu ini berarti kan fisik dulu kalau yang ini hati dulu nu ieu bisa pakai doa nu ieu mah doa plus ieu gitu salian didoakeun ge ieu mah anger kudu aya nu diobaran fisikna sok Bu punten nya ya rek tuang ieu sieun sieun kolesterol, sieun asam urat, sieun darah tinggi, kan gangguan jiwa. Kan iya kalabat tadi dia. Nah ibu loba kasieun rek dahar gitu, berarti lambung teu sae gitu. Anu lambungna sae mah moal pikiran gitu. Beres we naon? Asup kana beuteungna. Aya nu gelo mikir heula rek dahar. Moal nu gelo mah. Beras we naon ararasup kana patuanganna sugan justru urang nu sarehat geura cana geus dipikiran ieu moal asam urat gitu moal kolesterol nya moal da encan asupkeun heula ke panyakitnya rusul di tukang da urang masuk dibalik atuh jadi we capek hirup teh kitu geura nya can dituang geus dipikiran panyakitna moal ibu-ibu geura salaki aya keneh geus dipikiran maot Pak kumanya lamun bapak maot pan aya kene salaki da atuh engke mikir geus maot nya ari aya kene mah doakeun salaki teh cing naon panjang umur cing sehat babari rezekina lain haben we gigireun salaki teh kumanya lamun bapak maot kumanya lamun bapak maot lila-lila salaki maot kada diomongkeun wae atuh ya sok sakitu ibu sakitu ge enteng teh masuk ka naon kenapa ibu sering ngomong begitu saya yakin ada organ yang bermasalah Pak saya yakin ada jasmani yang bermasalah bukan hati yang bermasalah ngan engke efekna lamun ieu teu kakontrol engke bisa ngaremet ka dieu matak aya jamin was-was wae bisa teu salat leresnya kudu haben we Allahu Akbar. Nu simunin ninggal anu takbir Allahu Akbar. Lepaskeun deui. Allahu Akbar. Lepaskeun deui. Di lohor nepikeun ka asar can panggih-panggih eta salat. Salat teh can panggih-panggih eta. Begitu deui. Nah cing teh salat teh can geur wae, can khusyuk. Rek khusyuk kumaha atuh da diunggal rek salat dilepaskeun atuh. Engke khusyuk mah keur salat tek kakara kapikir khusyuk. Ari unggal salat dilepaskeun mah mana khusyukna datang atuh. Akhirnya apa tungtungna teh salat pada hati dia tajal minus sok kitu teh Bu anu wudu diulang-ulang anu salat diulang-ulang pada prinsipnya dia gangguan jasmani ngan engke efekna bakal ka dieu nya ti dieu heula kunaon bet kitu manya atuh ari wudu batu nabi masa muk beres wudu ieu geura non satoren geura can bersih wae emang ngumah naon atuh ya eta satoren tuh saeb satoren kenapa belum beres belum katanya ini merasa ada najis wae nabi masak muk beres berarti apa berarti nabi ini kan sehat kan nabi ya tuh nabi mau kaganggu itu sahat tuh nu kaganggu jiwa teh nya sok bu bareresan kan ngarah naon cing enteng. Kemarin saya sebagai ada yang ngadu aya nu bunuh diri diputuskeun ku kabogohna saya sim kuring namun asana teh leuwih-leuwih teuing teu bunuh diri ge da maot engke bakal datang atuh da maot mah bakal datang dia geura bunuh diri miheulaan salebar-lebar hirup sing teh kitunya tapi kade Pak kenapa ada kemungkinan dia tidak kuat mentalnya untuk menghadapi yang seperti itu diputuskan apalagi ku kabogohna pada jamina pinter IPK-na ge 3,9 Pak terakhir IPK-nya lagi S2 katanya sampai 4,0 4 itu IPK-nya berarti ya jelema IQ-nya pinter tapi eta tinggal diputuskan ku kabogohna bunuh diri berarti teu kuat mentalna berarti aya gangguan buating dina lambung buating dina naon sok parios heula padahal diputuskan gampil atuh Pak diputuskan ku awewe hiji sok bapak tak ada 8 di tukang urang ngantri Bu diputuskan satu laki-laki 8 para laki-laki ngantri di belakang kita itu teorinya itu dalam ilmu jiwa ngalantri we hungkul duka barogoheun mah eta gogoda hirup tak kitu tanya nah jadi dalam kehidupan manusia
Gangguan jasmani yang dipengaruhi faktor psikologis paling banyak Pak. Kenapa? Karena hasil riset dari WHO sekarang 75% itu penyakit dari pikiran. Nah itu berarti iya ku Allah ya terus diterangkeun dina Quran ieu teh. Nya. Makanya ada pertanyaan, naon atuh nu teu aya dina Quran sareng dina hadis, Pak? Semua sudah ada. Sekarang pertanyaannya, apa yang merusak ilmu ini dari penyakit hati ini? Atau penyakit hatinya? Pak, sudah ketahui? Iya. Saya ambil satu. Ada satu, yaitu apa? Ini. Di buta hati surat Al-Hajj, satu penyakit yaitu dengki. Hiji weta, hasud, Pak. Tong loba-loba ting hasud. Awas si hasud teh penyakit hati, tapi masuk dalam kategori yang mana? Yang tiga itu. Kenapa? Aun bin Abdullah dia pernah menasihati Fadl bin Mikhlab. Ya Fadl, aku akan nasihati kamu 3 perkara. Yang pertama apa? Kata Aun bin Abdullah, jauhi oleh kamu takabur. Karena dengan sombong Allah Subhanahu wa ta'ala membuat bahwa dosa pertama kali manusia itu adalah karena dia takabur. Mana Pak dalilnya? Wa id qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis aba wastakbaro. Maksiat pertama itu adalah dari takabur. Kieu we Pak. Lamun jelema loba dosa eta teh awalna tina takabur Pak. Sakitu ente. Lamun jelema geus takabur bakal babari ngalakukeun maksiat. Tong boro-boro jelema Allah wae dilawan sakitu we. Sumber maksiat itu takabur. Itu pertama. Mun geus sombong tos sebu beres. Manehna moal ngahargaan jalmi Allah wae dilawan sakitu we. Iblis kan dilawan Allah. Da moal aya jami nu leuwih loba dosa iwati Firaun mah sagala tong boro-boro maksiat. Firaun mah ngaku jadi pangeran moal aya nu leuwih Pak. Ayeuna jelema loba dosa hanapkeun Firaun kabehanana ge atuh. Eta seusim kuring lamun jelema ayeuna loba dosa lebar-lebar da moal aya nu leuwih ti Firaun. Sok lamun rek leuwih ti Firaun kakara nya salebar-lebar hirup atuh da. Nya Firaun mah jangankan melakukan maksiat, Tuhan saja dilawan sampai dia menyebutkan anna rabbukumul a'la. Saya ini adalah Tuhan kalian yang lebih tinggi. Sok rek kumaha, tapi begitu rek maot tah bu tinggal ngap-ngapan dina laut, begitu dia itu ditenggelamkan oleh Allah, baru dia mengatakan amantu bi robbi Musa. Tuh, nya anger we hiji waktu mah Pak, sadoraka-dorakana jama rek maot mah inget ka Allah geura sok. Matak ti ayeuna ingetna ulah ngadaguan rek maot ya mun babari ditalkinan kumaha lamun hese coba rek kumaha urang itu. Kedua kata Aun bin Abdullah yang dia berpesan kepada Fadl bin Mikhlab apa? Jauhi oleh kamu itu adalah apa? Rakus. Kenapa? Karena dari rakus itulah Adam terusir dari surga. Kan Bu jami rakus mah diusir ku Allah. Tong leuwih teuing lah keun we. Urang mah nu dipasihan ku Allah beres sakitu. Ni tararik teuing mikir teh. Lain Allah teh lain Bu, lain Allah teh yang mere ka urang triliunan ngan Allah nyaah ka urang. Lamun urang dibere duit sakitu bisi hayo we ulang-ulang mikiran duit. Haban we milangan duit. Nya, da duitna loba teuing. Nah, itu yang kedua. Yang ketiga apa? Yakum wal hasada. Hati-hati kamu dengan hasud, karena dengan hasud adalah sumber pembunuhan. Pertama kali manusia itu membunuh karena hasud. Nah, Pak nu ngarusak ilmu mah eta Pak. Yang paling kuat ilmu dirusak oleh hasud. Kumaha hasud teh? Hasud itu membenci nikmat pada orang lain dan dia bermaksud menghilangkan nikmat itu pada orang lain. Tah hasud ngaranna. Teu ngeunah lamun aya jelema maju teh Pak. Teu ngeunah we.
Malahan lamun aya itu ditutupan ku manehna sangkan nu ieu teu nolol. Tong atukeun da ku Allah geus dibere rezeki masing-masing. Kartos Bu. Biasana bade ngulem ustad ieu. Abdi teu aya gaduhna nomerna. Mun abdi peryogi ustad eta, oh teu gaduh padahal boga ge nomerna. Nah ditutupan ku jalmi ieu. Coba bisi engke teh jalmi jadi loba ngulem itu. Teu ngeunah lamun itu loba diulem. Aya jalmi nu kitu Pak. Teh kudu dibareresan nu kieu teh Bu. Yang paling sulit itu, yang paling itu apa? Kenapa? Karena sudah membenci nikmat pada orang lain dan Anda berniat menghilangkannya. Itulah yang disebut dengan kama takulun narul khatoba. Inilah refleksi ilmu leungit kabehadana ku hasud mah. Teu ngeunah lamun aya jelema maju teh komo sahanapeun maju teu ngeunah kana hate. Batur maju wae geranya manehna nyeri hate. Tungtungna tipes. Nya. Sok mah bisa dibohongan ku simkuring. Lamun aya jelema sahanapeun terus maju urang teu ngeunah tah berarti aya hasud sakitu we. Atuh da murid abdi eta teh cenah atuh mah nya jol di luhur we keun bae atuh da nikmatna beda atuh. Kenapa? Karena kalau ibu bapak punya anak 5, itu 5 apa? 5 bakat, 5 takdir, 5 rezeki. Sakitu we Pak. Komo jeung batur, budak we nu sarua bakal beda rezekina. Tinggal Bu budak nu kalima maot ti heula, nu kahiji macan maot, teh da beda da takdirna tuh. Manya nu kahiji kudu maot ti heula. Anu kalima kudu maot nomor 5 henteu. Engke kaasup kawin ge sarua tong hasud lanceukna. Lamun adina rek kawin tong hasud. Keun we da moalna naon? Adina miheulaan ge entong cenah kawin miheulaan teteh. Ari maot meunang teh, meunang maot mah. Pada sarua kan ada takdir beda-beda punya. Sampai nanti rezeki pun berbeda. Sok ku ibu bapak perhatoskeun ya, ngarah teu capek hirup tinggal apa ngajajar tadi payuneun masjid ieu nu dagang sarua. Rezekina sarua teh teu Pak. Tong hasudkeun bae. Nah cenah eta cenah badal saruanya dagang eta tapi nahan ngagelak wae keun bae atuh. Naon ku Allah teh meureun geus dibere rezeki dangke digilir engke mah boating isuk ngagelak di urang. Boating ngagelak teh mare libah henteu. Nya tapi orang seka ku hasud mah jol goreng we Pak. Ku hasud mah jol goreng. Yang paling luar biasa adalah hasud terhadap apa? Terhadap kemampuan orang. Iya dah. Iya ngarusak. Jadi lamun aya jalma urang leuwih teh teu ngeunah kana hate. Ieu Pak entong omat. Kenapa? Karena akan merusak rezeki dari Allah. Itu nama moalna naon? Urangna we anu ieu anu capek. Kenapa Bu? Orang hasud itu dengki merusak 5.148.000 sel di otak dia, tidak terjadi network, tidak terjadi hubungan. Itu 5.148.000 jalma lamun hasud ka batur. Teu ngeunah batur maju teh. Tapi beda di jeung kieu. Kita tidak membenci rezeki dia, nikmat dia. Kita tidak berkeinginan menghalangi ataupun menghilangkan rezeki dan nikmat dia. Tapi kita ingin sama dengan dia. Itu namanya ghibtoh. Tuh, geus beda Pak. Ghibtoh mah menang. Kenapa? Innal mu'minina yaghbitu. Tapi wa innal munafik hasad. Penyakit ghibtoh mah eta mah ghibtoh mah aya di jalma mukmin. Tapi lamun di jalma munafik disebutna hasud. Tuh, kenging ghibtoh mah Pak. Nah resepnya kos etanya abdi gini hoyong kawas anjeuna teu aya niat keur ngahilangkeunana tapi anjeunna hoyong sami jeung anjeunna kengeng nu kitu mah disebutna ghibtoh nu kitu nu teu meunang mah hasud. Sok ieu yakin ieu janten rezeki simkuring Pak. Ieu yakin teh teu acan naon karek disogorogeun hungkul Ustad mangga eta caina diinum teh ku simkuring duka kumaha engke we. Bade dileueut kieu jo aya budak ngajewang julbet tu langsung ibahe oh berarti lain rezeki bade dihasudan kitu lebar Bu keun bae sok kusimur. Kenapa saya ada jamaah ya bukan klien ada klien dia restorannya 12 restoran Pak. Satu restoran 28 menu
Satu omset satu restorannya itu sampai 10 juta sadinten. Tapi dikersakeun ku Allah. Anjeunna gaduh panyakit teu tiasa tuang kajaba jeung kecap. Cocolan kecap unggal dinten. Ustad abdi meninggal ke restoran nangis matak tara dilongok na restoran teh. Ah kupun anak we sadayana naon. Abdi mah sok nangis ninggal nu tuang ngalimed cenah. Jeung sagala abdi mah jeung kecap jeung kungkul. Hoyong 12 restoran jeung jeung kecap. Kecap hungkul hoyong teh ya. Kang kaon naon atuh Bu nya sok bade hasud urang kana nikmat batur cantang tu nikmat tuh geuningan sakit tuh ku Allah gilakeun we saeutik peragi panyakitna naon diabetes 700 gula darahna 700 teu kenging tuangna naon eta we jeung kecap jeung eta ge ngan dua ieu tuangna teh dua kepeul Pak. Bari eta teh sadinten teh nyangu teh 5 karung dituang 2 kepeul geus sakit. Urang mah alhamdulillah teu boga restoran tapi kana patuangan ala rasup segala. Sok. Nya. Urang mah sok buat bade naon Pak. Makanya tidak perlu kita membenci nikmat yang diberikan kepada orang lain. Tidak perlu tah nu ngaruksak ilmu teh eta hiji we heula eta ku ieu ge Pak wah Bu ieu teh luar biasa cobi geranya lamun jelma maju ku urang teu ngeunah da ngaruksakanna ilmu atuh tungtungna nu dibaca ku anjeunna teh Bu jadi laleungitan Pak naon sababna aya ieu teh inilah kuncinya sok ngarah ibu bapak sarehat sakitu we mun hirup yang sehat tong hasud sakitu we nikmat gerakanna otak ieu teh nya pas nani ningali pamajikan batur mah laleucir ari mamah ni asa rumeuk kenging kitu Bu lan kenging teu kitu ku pas ningali pamajikan nu sanes mah nya ni laleucir ibu entong ibu nu nyariosna salaki mah itu tinggal batur mah laleucir ibu tinggal malikeun we sok atuh kanggo ngaleucirkeun anak kitu atuh bapak mah ari mah hoyong leucir ari bapak cenah ni bapak ni kesen tuh kan dibalikeun kan ku pamajikan teh nya entong kesen atuh bapana ngarah teu ka mamahna leucir tuh ieu mah rek meuli wedak wae mikir 2 kali rek beli lipen wae mikir 2 kali tuh mamah teh da kudu beureum atuh pasna lamun mamah yang geuli sok lipenan usalaki teh diomongan kitu mah kakarang golosor duka naon ngagolosorna mah tapi dak lamun teh kitu kumaha kene nu kahal itu mah Bu sawios no kenapa kuncinya ini Pak sok ku bapak gerak Bandungan sakitu we Bu geus karasa di mana urang di mana urang geus gering karasa teh eta teh tos teu damangnya karena oh iya geuningannya nu kamarina make jeung dihasudkeun ka batur geuningan urang teu katuang makanya aya panyakit anu kieu Pak ku batur ulah ku manehna teh di dahar tungtungna haseum panyakit eta teh rek di dahar ku batur ulah ku manehna henteu tungtungna diarantep we haseum we dipicieun we tuh kitu rezeki mah gampil sakitu we nya cekap sakitu Pak kan Bu atos capek atuh sajam nya tong ditamatkeun atuh sakitu we heula kedeui keseueur keneh bahasana canu tadi atuh tuh kan kitu Pak ari dikaji mah geuningan ini belum menerangkan bagaimana kondisi hati agar netral kayak ayat 3 tuh ya ayat 3 ngarah hati netral ada apa ada qalbul yakin ada qalbul ikhlas ada qalbul khusyuk ieu beda-beda ieu tah ieu manajemen qalbu teh Pak tah kitu nya tangke aya dina buku simkuring aya di dieu Batin yang Damai judulnya sok pilarian buku teu kedah dipeser dibaca we nah begitu ya tos sakitu heula lah banyak tong panjang teuing mangacing sarehat sadayana nya murang kalihna cing saroleh rezekina cing garampil lah eta cili doakeun urangnya tuh alhamdulillah tiasa ka dieu geuningan aya doa kanggo urang wangsul teh tenang sok cing talibra tong loba pipikiran bobo masuk we Bu cing tibra tong loba mikir lain hese bobo mah lain nanaon tina pikiran sakitu matak nu gelo tibra da pikiran
balik deui kadinya da nyontoan kanu aya we ngara entong nu riwa nu tong nu hese-hese teuing mun nyontoan hirup tinggali nu gelo mah hudang sare we seuri Bu sakapeung mah pamajikan jamedun nu gelo mah jo serengeh ka urang hudang sare teh dipikir-pikir asal bager nu gelo cenah kitu tapi nikmat hirupna gitu kan tah sakitulah mudah-mudahan urang ditepangkeun deui sanes waktos dipasihan sehat walafiat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, jazakumullah khairan katsiran kepada al ustaz anu yang sudah menyampaikan materinya. Barangkali ikhwatu iman ada yang mau bertanya kepada beliau mumpung masih ada kesempatan. Sabaraha menit? Sabaraha menit? Dipasihan waktu 2 menit. Oh 2 menit. Sapertarosan berarti. Mangga Bu. Pulang tinggal buku saudara. Iya. Pun kieu we ditinggalkeun. Ya. Ini jadi batin yang damai. Cara melepaskan beban hidup. Biasa dipoto Ustaz. Mangga. Pan iya. Ya. Pada moto mangga. Ini sebetulnya ada yang terbaru lagi. Doa sepenuh jiwa. Ini bagaimana teknis doa dikabul. Kalau diijabah pasti, tapi dikabul berbeda dengan diijabah, Pak. Sadayana doa diijabah, tapi cantang tuh dikabul. Nah, saya udah nulis di doa sepenuh jiwa. Bagaimana cara Allah mengabulkan doa-doa. Kalau cara Allah mengijabah doa itu udah biasa, Pak. Nu hese mah dikabulna Bu. Diijabah mah sadayana doa. Nya, ngan dikabul mah kudu diajar. Nah, ada ya. Ya, atos iya tos aya. Atos aya. 3 judul, ada 3 judul sekarang, magnet jiwa, doa sepenuh jiwa, sama batin yang damai. Itu 3 judul, harganya sangat murah sekali. Saya tidak jualan di sini ya. Begitu. Cekap sakitu Bu. Mohon, mangga. Barangkali ada yang lain. Oh, ini ada di saya. Ada kaleresan. Biasanya aya nu icalan tapi kaleresan nuju teu ngiring. Biasa dina bade peryogi mangga di luar. Ya. Atau sekap? Tos sekap. Tos ngartos manten. Mohon mangga. Alhamdulillah dari mulai kita